Ya ibu-ibu badut mangku budakna karunya, masya Allah, jelma-jelma nu baroga milik pere karunya, jaba peuting-peuting mangku anak, ya Allah, sing bisa bersyukur. Mudah-mudahan orang kabeh dibagjakeun, kerang samperkeun cobanya, barokallah. 28.000. Benten. Neng say. Pinternya. Doakan ya punya. Pola. Salim. Saya mulai. Ende. Saudara-saudara, aduh, masya Allah, jam 7:30, kasihan ibu-ibu, anak teh, sok iya teh nyanon teh, tetegaan kan gitu teh karunya aja. lain maksud ria atau naon da anu dipasihkeun ge teh sabaraha ieu, cuman ari urang aya mah komo pasihan gitu. Sodakoh mah teu perlu nunggu beunghar, kumaha lamun teu beunghar moal sodakoh tamareun harunya jaba. Aduh, nais ya Allah, sok khawatir sedih ningalina posisi eta teh naon teh Pom Anjun. Pokoknya kan wae urang teu hafal pribadina kumaha-kumaha, aslina kumaha-kumaha, cuma nu jelas urang ningali kitu na ge luar biasa lah pengorbanan seorang ibu untuk orang anon, untuk seorang anak gitu nya. Urang sararea ge kan boga ibu gitu. Ya begitu saudara-saudaranya, budakna gelis karunya, ya Allah, wayakie da meureun di rumah jeung saha meureun. Saudara-saudara, ulah karoret, ulah bakhil. Kita bersedekah. Tadfa'ul bala, talabu rizki bisodakoh. Mual ayah jilma sodakoh balangsak.